Sepi kieu euy online teh sepi dunia peronlinean teh. Kamarana deui si Upa jeung si Jarot yeuh. Jangan rek kieu. Eh, Bang. Hey. Saya di dieu euy, gaya gacor juga kan kumaha? Gacor handphone terus sih ada centring deui tiap 5 menit sekali centringnya terus. Edan anak buah Mang Ujang Limun bisa tuh. Pananyaan ada di mana, Bob? Pananyaan biar kenceng. Pertanyaan naon lieur nu aya lah. Ah, gitu kumaha cik kumaha. Heuh, centring teh WA deui WA deui WA deui lieur kan kirana oge. Ayo order lu centring WA. Kurang itu. Keluar 7.30. Kesugonan. Can mau bae kieu. Mau gelini hurufna teh. Duh, Tipu aduh ampun. Eh si Upa ka mana awat nya? Ini teu katingali euy. Ripuh. Sarekene si eta mah. Sarekene. Oh iya waya kieu. Jam sabaraha ayeuna teh? Eta anu nya waya kieu sarekene. Eta mah kan sultan. Sultan eta mah. Oh ya sultan ngojek. Anak sultan. Ah, gitu euy. Tah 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 Bob ningali Bob. Ciak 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 anak ayam sok ini pilarian heula di kolot. Itu aya tuh. Nah, bisa kitu euy Tuh, datang tingali. Lumayan lah. Nu jabani awewe. Eh, saha ngaranna? Awewe. Ngaranna ieu. Saha? Ieu aing can tingali herang wae. Wulan dari Safitri. Ieu. Gila. Ada ya. Yang geus atulah urang jalan heula Bob nya. Heuh, Supados sok atuh. kencangnya, supados kencang. Iya dah alamat namanya euy, tapi kudu ditelepon heula lah yang pasti paling. Halo teh. Muhun, abi tos di payunan bumi ieu. Ya. Oh muhun atuh ya, sok. Tah geuningan. Nilami abi ngantosan. Ka ieu ka dieu nya alamatna nya. Ya. Ada entong alamat palsu bisa jiga ayu ting. Iya, hungkul Nya nya itu. hungkul. Heeh. Mangga atuh. Sok hati-hati nya. Iya. Belah mana? Halo? Holland Bakery. Halo, Teh Intan paling mana? Abi tos di sesuai titik. Pak. Pak, oi, sini. Tadi ya. Ah, mohon. Oke, antosan. Lagi di Big Japati. Ini, Pak, Pak. Ibu teh. Teteh punten teh. Ya. Kasih loh. Sadayana 148.800. Ini mahal nih. Iya, sugan teteh eta mesen atuh sagala dipesan atuh da. Mahal teh rasaan. Teteh mesen atuh ngawis-awis teuing. Kan sebelah jablay. Eta teteh rarai atawa whiteboard? Panas. Bisa jalan tempelkeun gitu teh. Tiga mading sekolah. Aduh, teteh punten. Naon punten-punten. Ieu teh aya angsulan 200 na. Teteh aya receh atuh. Eh, nyemo tuh teh hayang nyaho mun teu mondok sapeuting di dieu ngadaguan 200 pulangan anak. Asli teh aya deui ieu teh. Abi oge tadi mayar parkir 2000 di ditu. Aduh, ah. Ieu kumaha atuh teh Yang angsulan? Cuka itu ini terbalik pisan tuh Oh, atuh. pulangan awas ya cirikeunnya ku Angel. Karena teh. Ieu mah euy asa kieu alamatna teh euy ieu mah salah meureun euy ah. Coba geus dihareupeun kantor pos di ieu teh kumaha ngabeakeun waktu pisan. Telepon heula we lah. Meh puguh. Saya telepon ya teh. Oh si Mang online. Halo, ini siapa? Siapa ini? Halo teh. Nuhun. Nya ieu abi Gojek ieu bade mastikeun. Ieu teh alamatna leres ieu teh. Nya leres eta alamatna. Naha kieu ningan. Nyantos teh engke abdi ka bumi weh. Masihkeun deui suratna sareng ngobrol weh, pados jelasnya. Ya nuhun atuh. Yo. Aduh ampun aya wae ieu mah euy. Jabete. Kesal dah. Coba nyari puntung. Coba hari ini orang-orang menyebalkan. Ini bete, ini bete. Tinggal we nya ku Angel mah erek dilaporkeun. Rek bere bintang hiji. Pikir aja secara logika ya, heh. Urang ngobrolnya antene. Pikir secara logika di 1 juta kurang 200 jadi 1 juta mah kan uangnya. Tuh mana aduh. Keur emosi poho mau nyari huntu. Bere bintang hiji. Teun. Naon deui, A? Ieu mah atuh alamatna ge. Ah, di atas langit atuh da abdi mah teu gaduh awan kinton tuh naik motor. Urang teu ganteng lah. Nya kuaha ka ditukeun abi teh ieu teh bade Ah, dangukeun heula ha. Dangukeun heula. Ame ieu teh abi teh mah dipasihan artos, sugan atuh di dina teh engke teh isian ku Gusti Allah teh nya abi teh berdoa supaya dapat uang buat beli beras. Eh, dijelek ieu mah. Eh, terus ieu mau diaturkeun? Eh, kumaha teh nya? Ah. Ditutup deui itu ge sarua di kukurilingan di aing mah euy. Ah, keur deui euy, jalan jeung apa. Lockdown, lieur. Ieu. Tuh. Cing ditutup deui, goblok. Portal wae jalannya. Aduh, usum kieu mah si kurang telepon ah. Duh, aing. Yang tadi angkat deh, euy, telepon teh. Di chat deh. Tengah jawab, cek teleponnya sekali. Aduh, aing mah. Ye. Cek. Hei. Hei, goblok.